Tapi sekiranya lamun niatna ente baik ulah dilarang kunininya. ulah cek aing ulah sih bangsat tuang sia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oke, kembali lagi di Saung Angker. Kali ini kita mendatangi sebuah sumur tua ya yang berada di lokasi Cayur. Informasi mungkin lebih lanjutnya dari Kaki Mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ketemu lagi dengan saya Kaki Mau. Kali ini kita mau lihat sumur tua di sini. Ya, lebih jelasnya tanyakan pada penduduk di sini aja. Pas model kurang ikan masih hijau ya, ngurang dek urusan mau urang bener ada itu tapi terus cekal oh mengamuk kan dan sasanya nama siapa nih mau suka banderuan gitu tak geus kaluar teh batunya so patak lah dicekal ayo nyambang topik. Assalamualaikum nyampe mah ya leungit si batu teh ya ayo mangga heeh baheula tak urang ya ayolah yuk ayo ngomong anteur tadi enak mah papakolotna hampura untuk kering ya ayolah tak nya datangnya bisa pangurusan ke bungsu salalaki bungeun nya nama kepercayaan pas kitu tanya nama bungeun atuh nya berwari jadi baheula aku mangamo kita palah micaknya tawasulan lah keluar tah si ieu teh muncar batu pasti kebel nyampe mah eueuh terus bingung mencak mah lain sadarah lah gitu mah gitu. Oh lamun urang resep mah kana kitunya kurang tawasulan gitu asal kuat doang gitu. Heeh kan kos model topik tah kan masih incu lah beunang kunyana mah lamun ditapaan mah dititipkeun mah topik ya jadi apa jelaskan sumur salutna maksudna bikinan sumur awak masih doang tapi oke kita sudah nyampe ke lokasi ya di sumur keramat lah kasarnya dari daerah Cayur. Kita mau tanya ke warga sekitar. Hari sumur mah di dia jangan kabuka jadi anu ngora dua anu kolot dua ta pausnya anu boga di dia ya hiji ta jadi sumur teh lamun cara kita mah geus aya namina ya dina impian teh tuh jadi cagar nanya cagar Taman Gadung di dia jadi nyana teh kaimpikeun dina lamun cara kita mah prajurit loba gitu ta mau bendera eta bendera eta arana eta cagar budaya Taman Gadung. Nah hadinya nama urang terang deui ieu nama anu jelema kolot di dieu ge ieu teu nyaho awal mulana ieu sumur teh meunang ti mana apa galian ti mana teu nyaho jadi anu paling kolot di dieu ge heeh nya nyaho sejarahna gitulah awal mulana bisa aya sumur di dieu teh ya nya nyaho gitulah Tanya Badul ya tuh kira-kira ini
Pemandian di sini. Kalau ada yang mandi nggak sini? Mandi, kalau mandi mah setiap malam Jumat masih ada aja paling Dari 2 mana orang yang mandi itu? paling anak-anak sini, kalau enggak ada orang yang orang jauh gitulah pengen mandi ke sini gitu. Tapi kalau masalah kebuka enggaknya belum, masih misteri lah ibarat kata mah ya. Tuh kalau kejadian mah saya mah kan ibarat kata mah jarang lah sini. Yang itu mas seringnya tuh Pak Topik tuh yang sering mimpi gitu kan. Ya ya kalau bisa mah kayak gitulah, biar kawan lah, biar jelas ya. Obrolan selanya. Kalau mandi boleh nggak sini nih? Ya boleh aja. Rikman nih kalau mandi nih bawa ember yang gede, air itu diambilin, kalau disiram kembang 7 rupa ya baru kita mandi gitu. Kalau menurut Pak Topik gitu ya. Kira-kira ini dalamnya berapa meter nih? Tahu nggak? Pokoknya katanya setengah kali sini. 1,5 meter lah kayak gini nih. Kurang lebih 2 meter lah. Ya kurang lebih kalau ini airnya penuh di sini. Ini kan nggak penuh. Lumayan. Kakek. Punten isa. Saya. Kunaon? Gitu ya nanti. Tunjukkan tadi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tunjukkan ke dia, nah maksudnya. Naon dedenya Kang? Ki. Tapi itu benar, bibir ada lambat ya saya buka. Keringat ini bibir. Assalamualaikum. Iya itu bisa iya. Bisa hilang. Itu bisa hilang. Kalau bisa. Kita kayak bahasa ini lembut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Punten kakek, punten sadayana ieu. Abdi ka dieu sareng silaturahmi. Punten kakek. Kakek teu bisa ngomong. Ya punten. Tadi kakek nunjukeun ka dieu naon aya naon maksudna? Apa nu dedenya kakek? Heeh. Bokor. Bokornya. Aya suatu benda makam. Betul. Mohon. Datang. Punten ya. Hah?
Ari kakek asli di mana kakek? Di dia. Oh, di atas. Sanes. Mohon. Saya itu bisa komunikasi soalnya. Saya pesen-pesen kakek di kami sadayana. Punten. Bahasa isyarat baik. Isyarat baik tenenon. Oke. Oh, nyamun tuh. Kakek puntennya ari tos ieu mah punten kakek besi bade uih ataupun istirahat. Nya ieu karunya posisina ge agak lemah ieu nya. Besi kakek rek bade uih mah. Bulan? Mohon. Wah, Oh iya gitu. Buku. bener itu. Oh, Garuda Pancasila. Ayana di mana kakek? Luhur. Garuda Pancasila. Ya, mohon. Kira-kira kakek bisa nunjukkan ke eta ieu tempatna ayana di mana? Tidak bisa. Oh, nya mohon. Cuman menjelaskan doangnya kakeknya. Kakek di dia sorangan apa baturan apa jeung mini apa kumaha? Sorangan. Oh, mohon. Aduh karunya oge nya kakeknya, masya Allah. Ku saya dibantu doanya kakeknya. Tos lamun bade uih mah teu masalah kakek karunya. Sabarnya kakeknya. Al-Fatihan biar kabehan gelut. Oh, kabehannya bantu doanya. Al-Fatihah nya. Baiklah hadratin Nabi Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cai. Udang. Pas-pasanan ieu mah. Aduh, minum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naon maneh ka dieu? Anjen hi punten yang saha sareng sama. Kumahan ini? Si pesen naon sia di. Besi aya pesen naon, besi aya anu rek dibejakeun ke kabehan ieu. Kasiksa dia waktu budak. Tapi sekiranya lamun niatna teu baik, buh. Ulah. Dilarang ku nininya. Ulah. Cek aing ulah sia bangsat doang sia. Nanya doang ini. Ieu mah. Punten ieu mah.
mohon ini atuh hari gitu mah nya. Hari rek uih mah mangga tenanon dibantu ku saya nya uihnya. Heeh. Ya karunya ieu jalmi ge tos lelah oge di dibantu ku saya nya nininya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli ala sayyidina. La haula. Allah. Dari cerita. Cai. Oke, tadi kita sudah menemukan informasi dari nenek yang menunggu sumur. Sekarang aku mau sedang memasukkan sosok makhluk yang berupa Raden. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tadi saya Nondong sia. Santai, diuk. Komunikasi. Kamu tuh bisa komunikasi indit. Bisa komunikasi tuh. terangkan baik-baiknya. Ya. Terangkan baik-baik kok. Terangkan baik-baiknya. Bisa cara lembut. Hah? Cara lembut bisa. Oh, biuk. Ada informasi banget. Lur, saya nanya tadi dah, ada mendingan baik Lur. kata nak. Yang bisa nanya doang. Pek, mana pek? Coba ditanya. Assalamualaikum Kebuyut. Hampura ieu. Abdi bade nanya. Kebuyut anu di mana? Hampura ieu mah. Masih marah ya sebenarnya mah. Kebuyut. Kayak. Kalau ditanya ulang. Tenang baik kedang. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bentar ya. Emang? Assalamualaikum Kebuyut. Abdi bade nanya bade nyarios Hampura ieu mah nya bicing lancang ya. Ya, Kebuyut anu di mana Kebuyut? Hampura ieu mah bicing abdi lancang ya. Yo, abdi bade nyarios hungkul. Kita bade silaturahim hungkul gitu. Kaya masudan naon gitu. Mohon. Jadi abdi entos izin kan dulu dia gitu. Jadi mungkin makana ya abdi nanya ieu kan ieu. Nya kaki buyut di dia gitu. Ya, karena abdi teu nyaho gitu. Ya, jadi makana abdi izin gitu. Jadi sayang sekalian silaturahim maksudna. Lain maksudna ieu lamun bade mandi di dieu kumaha meunang apa teu gitu. Hungkul sekedar mandi gitu. Asal bersihan di dia. Ini sahabat yang mandi. Udah tujuan aja. Gorengan.
jadi perniatan bagus yang tujuannya bagus kajen karena naonnya yang ibaratnya asmaul husna lah gitunya, namun di luar lingkaran tak entong berarti ampura iya kibuyutnya abdi bade nyarios apakah kibuyutnya tentang silsilah sejarah sumur ieu ampura ieu mah di zaman abad sebraha ieu sumur kibuyut itu baik gitu. Jadi insyaallah lamun geus kanyahoan di zaman abad sebraha dijaga gitu kami selaku incu buyut-buyutna gitu. Mana injuna yuk? Terterang abdi makana abdi kan di nanya ka buyut hampurakeun ieu mah lebih sing kami lancang makana abdi silaturahim gitu. Nah ya kan ya insyaallah dijagakeun gitu bahwa umur yang umurna geus sekian tahun kolot gitu lah. Nah, gitu. Jadi pangterangkeun hampura ieu mah abdi. Iya sumur. Geus kebal. Disialan tiga lagi yang saya. Jadi geus ulayang nyawa silsilah ieu sumur. Pakai bae bersihan. Ya. Terus yang nyawa. Kita selain urusan sorangan deh. Urusan jelema hirup ieu bersihan. Pakai niatan naon. Ayo ti Raden apa kumaha? Itu bagus. Ampura di kebuyutnya abdi bade nyarios deui sekali deui. Ya, apakah kibuyut katuran ti Raden anu ti kulon? Mun Di kulon mana? di kulon Paneglang atau Banten lah khususnya gitu anu kasebut Al Bantani gitu ataukah Cirebon berarti pribumi khusus dia. Kita mana ceksa? Cirebon, di mana ceksa? Itu makanya abdi bade nyari kumpul hampurakeun mah mungkin salah tanya kumpul gitu makanya abdi silaturahim gitu berarti rencana kami aya berarti sumur yang geus heula heubeul meureun gitu apakah di zaman heula Belanda mungkin gitu teu nya hampura bae ieu mah kibuyut gitu. Kan abdi mah ayeuna kan jelema-jelema ayeuna henteu nyaho gitu bising salah tingkah bising lancang teh ieu mah panghampurakeun bae ieu mah. Sangat kali di opsi. Ya naon ieu? Iya Kenal video naon? iya buyut Maksudna naon ieu? ngerekam doang iya mah dah. Biasalah orang ulin gitu sabari ulin satu rohmi sabari ulin gitu ingat Silaturahmi dan kos kieu cara. emangnya orangnya nama Siang geus doan jadi dia. ente sih dari itu jarah di makam doang di ente maka nanti nyaho ti dieu saha nu nangguana kan sebutna saha mun kan aya nu nungguana ti dieu meureun Jadi dengan aya Raden aya Nyai ti dieu nya di nyaho nama atuh kumaha hah kumaha urang kita diizin bae sia kabajaan teu ngaranna emosi kurang mode kesan Kalem tenang we teman. Kurang ieu ulah urang mansalahkeun dari bade urang ge sebagai tamu emang dusun urang emang urang mah geus dusun teu urang emang nerimakeun da awal ge hampuranya sambil ulin Radennya urang ka dieu lain ku rek ieu kekumaha cuman lek silaturahmi. Nah, mohon. Punten ieu. Ieu mah boleh nanya henteu? Ari punten ari Raden ieu namina saha? Asal usulna di mana Raden? Mohon. Apa Raden aya kaitana sareng Nini? Anu di eueuh. Mohon. Ari Raden
Di mana tempatnya? Di saung, ayah saung di ditu. Ayah mohon. Oh. Ieu aya pesan-pesan sareng kami kabehan yuk. Ieu aya. Naon kira-kira Pak Raden? Mohon. Mohon. Doa. Ya mohon. Ya ieu mah hampura nya Raden Paradennya. Ya maha punten. Kami sadayana ngan silaturahmi hayang terang tempat ieu gitu. Ya lamun ari pesan-pesan ti Raden itu mah alhamdulillah kami terima gitu. Ya mohon atuh Pak Raden mangga lamun bade euih mah. Murah ya. Nya. Si bade dibantu Pak Raden. Itu di belentung mana? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. Cai ayo. Mungkin sampai di sini saja mungkin petualang kali ini ya di Saung Angker. Gimana kayak tadi? Ya udahlah sampai di sini aja kita tutup dulu, nanti kapan-kapan kita main ke sini dan keliling-keliling di sini. Cukup malam ini cukup sampai di sini aja lah, karena ini juga udah larut malam gitu. Yang penting gerem. Instagramnya udah penting banget.